A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin. Amma ba'du. Kitab Ihya Ulumuddin juz 4 halaman 35 menjelaskan baris ke-6 dari atas. Wa syartu sihhatiha fima yata'allaqu bil madhi ay yarudda fikrahu ila awwal yaumin balagha fihi bisinni awil ihtilam. Di antara sifat kelakuan yang akan menyelamatkan seseorang, sifat yang akan menyelamatkan seseorang fid dunya wal akhirah adalah taubat. Jadi taubat teh sifat anu matak nyala metkeun jelema daek tobat insyaallah aya harapan salamet. Hoyong salamet kudu tararobat. Iraha tobatna ayeuna di dunya memeh sakarat. Ayeuna di dunya memeh sakaratnya. Kudu tobat di mana urang hayang salametnya. Sifat munjiat anu kahiji nyaeta salah sawiosna at-taubatu tobat ka Gusti Allah. Wa syartu sihhatiha bahwa syarat sahnya itu tobat. Jadi di dalam tobat ada syaratnya. Salat ge aya syaratna, puasa aya syaratna, tobat ge aya syaratna. Kudu nyumponan kana syarat tobat, harus memenuhi syarat sah tobat. Ya. Namun urang hayang ditarima tobat urang ku Gusti Allah kudu bisa berusaha nyumponan syarat sah tobat. Harus berusaha memenuhi syarat sah taubat. Wa syartu sihhatiha bahwa syarat sahnya itu tobat. Fima pada perkara yata'allaqu yang berhubungan itu perkara bil madhi kepada yang lalu, kepada waktu yang lalu. Ayyarudda adalah mengembalikan seseorang fikrahu akan fikirannya ila awwali yaumin kepada awalnya hari, balagha yang telah baligh orang tersebut fihi pada itu awwali yaumin bisinni dengan usia awil ihtilami atau dengan keluar mani. Jadi syarat sah tobat pada dosa yang lalu yang berhubungan dengan dosa yang lalu hendaknya mengembalikan pikiran orang tersebut kepada hari pertama yang pada hari itu dia baligh ya, balighnya itu dengan sempurna umur 15 tahun atau dengan keluar mani. Jadi aya jelema teh jalma mukallaf disebutna. Jalma naon? Mukallaf. Arti mukallaf itu orang yang normal akalnya dan sudah baligh. Baligh. Artinya ketika sudah baligh di situ berlaku ya, berlaku apa? Catatan amal kebaikan dan keburukan untuk pelakunya. Untuk orang tersebut di situ dicatat. Mun hade keur manehna, goreng keur manehna ketika sudah baligh ya. Nah, tanda baligh itu salah satunya dengan sempurna umur 15 tahun pendapat Imam Syafi'i atau dengan keluar mani ya. Kalau perempuan yaitu dengan haid pada usia 9 tahun. Jadi dia membalikkan pikirannya kepada hari pertama ketika baligh. Wa yufattisha amma madha min umri sanatan. Kemudian dia memeriksa amma dari perkara madha yang telah lampau min umrihi dari umurnya sanatan setahunnya. Timimiti balik 15 tahun teh kuring teh naon wae baheula teh. Puasa kumaha, salatna kumaha, itu dikoreksi tah. Dikoreksi, diingat-ingat nya, bisi boga hutang can dibayar baheula tah umpamanya. Wa syahran juga dia koreksi sebulan-bulannya
bulan anu dikoreksi. Wa yauman sehari-harinya, apa sehari-harinya saya dulu begitu saya balik apa yang saya kerjakan? Apakah saya meninggalkan sholat atau saya melaksanakan sholat fardu gitu? Apakah salah puasa Ramadan atau tidak? Contoh seperti itu. Bahkan wa nafasan senapas-nafasnya harus dipariksa. Renghap tapi kan renghap kudu dipariksa. Sebab satu nafas itu ada hitungannya nanti di akhirat. Ayat timbangan anak. Sarenghap di akhirat ayat timbangan anak. Hari urang ayat ibadah teh bari ngarenghap bari teu ngarenghap. Ngaji bari ngarenghap bari teu ngarenghap. Eta teh ayat timbangan anak, ayat catatan anak. Ya, lamun dipakai maksiat berarti hitungan anak sabaraha renghap tadi pakai maksiatna. Hari sajam, 1 jam itu kata ulama kurang lebih 1000 nafas. 1000 renghap sajam teh, lamun doraka sajam berarti doraka 1000 renghap. Ya, dihitung tuh. Dia mah keur nyaritakeun hayang sahna tobat. Nyaan tobatna teh. Wayang duru ila taat. Kemudian dia memikirkan kepada ketaatan. Malladzi qassara fihi minha, apa yang ia ya qassara lalawara ya sembrono di dalam ketaatan. Wa ilal ma'asi malladzi qarafahu minha, kemudian dia memikirkan kemaksiatan yang ia lakukan dari mulai masa balik sampai dia umur sekian. Nah, orang umur 60, balik 15, ingat-ingat tah dosa. Di 15 tahun tapi ka 60. Ingat teu? Ara repot teu? Aya catatanana kade. Dicatet tah doraka-doraka urang teh. Mata kudu tobatan. Ingat-ingat, bisi urang kungsi dolim, bisi urang kungsi itu, kungsi ieu. Di ayeuna urang minta hampura ka Gusti, ya. Perhatikan. Kemudian fa in kana qad taraka sholatan, maka jikalau ada orang tersebut telah meninggalkan sholat, baheula teh sok ngantunkeun sholat. Hati-hati orang meninggalkan sholat itu, hati-hati, bahaya ya, bahaya. Au shallaha, atau dia salat fi saubin najisin, pada pakaian yang najis. Salatna mah salat, kan aya pakaian anu sedangkan syarat sah salat kudu bersih tina najis, dina pakaianna, dina awakna, dina tempatna. Ieu pakaianna najis nu teu dihampura dipake salat. Umpama dia itu salat tapi pakaiannya ya, jadi pakaiannya najis, salat pakai pakaian yang najis. Au shallaha bi niyatin ghairi sahihatin, atau dia salat mah salat ya, bi niyatin ghairi sahihatin, dengan niat yang tidak sah. Teu apal, sugan teh teu kudu make niat, atau niatna teu beres, teu nyumponan kana syarat sah niat. Salat mah salat itu ngan dina niatna teu sah kusabab teu nyumponan syarat niat. Umpamanya li jahlihi bi syartin niyah, karena bodohnya orang tersebut kepada syarat itu niat. Bagaimana orang meninggalkan sholat, atau sholatnya memakai pakaian yang najis, atau sholatnya memakai niat yang tidak sah, fayaqdiha an akhiriha, maka mengqadha orang tersebut akan itu sholat dari seluruhnya. Ingat-ingat weh, sabaraha tahun tah sholat teu make ngaji, sholat teu make ilmu sabaraha tahun, duga sabaraha tahun. Nah, ya, mata kudu apal syarat sah sholat, kudu apal syarat sah sholat, rukun sholat, pabatalan sholat, ya kudu apal. Di mana urang teu apal, hariwang teuing urang ngagedekul sholat, padahal hakikatna teu ngalaksanakeun sholat, kusabab teu nyumponan syarat sah sholat, teu nyumponan rukun sholat, bisa jadi urang ngalakonan pabatalan sholat. Gitu karena jadi kodoan we kabeh. Kumaha cara ngodoanana nya? Kodoan meme salat lohor, salat kodo heula atuh. Atau salat lohor, salat kodo itu. Ngodoan we tuluy. Lamun urang baheula kungsi teu salat. Kemudian
Fa in syakka, maka jikalau ragu-ragu orang tersebut fi adadima, pada hitungan salat, fatahu, yang telah meninggalkan orang tersebut kepada itu salat, mina, dari salat, hasiba, maka menghitung orang tersebut min muddati bulughi, dari waktu baliknya, wataroka, dan meninggalkan orang tersebut al qadra, akan ukuran, alladzi yastayqinu, yang meyakinkan dia annahu addahu, akan sesungguhnya dia melaksanakannya itu salat, wa yaqdi al baqiya, dan mengqadha akan sesisanya. Lamun mang ieu teh sabaraha taun kuring baheula teh salat teh, sok we eta mah yakinna sabaraha anu mang-mangna sabah, nah itu ti mimiti balik. Wajib hukumnya mengqadha salat, itu wajib. Bahkan sebagian ulama berpendapat kalau orang meninggalkan salat sengaja, ngahaja ninggalkeun salat teh. Ada meninggalkan salat itu karena tidak sengaja, ada meninggalkan salat karena sengaja. Kalau orang meninggalkan salat fardu sengaja, maka qadanya wajib fauron, segera artinya. Contoh, orang dia bangun waktu subuh, bangun waktu subuh sudah bangun, lalu tidur kembali, bangun jam 8, berarti habis waktu sholat subuh. Begitu dia bangun, nggak boleh dinantikan angkewe ngodoana ke siang temeuna, kudu harita kacai harita ngodoan. Lamun diengkekeun doraka tangengkeun, maksiat, berbuat dosa orang tersebut kalau dia sengaja meninggalkan sholat. Jadi qadha itu macam-macam tingkat-tingkat. Ada yang harus segera, jika tidak segera berbuat maksiat, berbuat dosa. Ada yang sunat segera, umpamanya orang dia tidur pas waktu subuh nggak bangun, dia itu masih tidur, nggak ada yang membangunkan, bangun jam 8. Nah itu orang itu karena dia tidak bangun pada waktu sholat, maka mengqadhanya sunnah fauron, disunatkan segera. Artinya kalau dinantikan kayak siang qadhona nggak apa-apa, tidak berbuat dosa, karena dia meninggalkan sholatnya bukan sengaja. Tapi kalau faktor sengaja meninggalkan sholat, wajib fauron, segera diqadhanya, tidak boleh ditunda-tunda. Hartos lamun ninggalkeun salatna ngahaja, maka ngodoana wajib segera. Kalau meninggalkan salatnya tidak sengaja, maka sunnah segera. Hartos. Jadi ada tartiban bab qadha. Ieu nya, lamun baheulana eta jelema kungsi ninggalkeun salat. Jika dia ragu pada hitungan salat yang ia tinggalkan, maka dia menghitung dari waktu baliknya dan meninggalkan ukuran yang ia yakini bahwa dia telah melaksanakannya. Kuring teh yakin umur kuring aya 50, yakin naon? Yakin tina umur 45 mah salat ka dieu teh. 45 50 berarti 5 tahun salat. Berarti tina 45 ka handap mimpi dibalik teu salat, eta anu dikodoan. Itu. Jadi yang yakin tidak dilaksanakan qadanya, yang belum yakin dia itu melaksanakan sholatnya, itu di qadha. Karena jadi watarokal qadar ladzi yastayqinu annahu addahu, dan dia meninggalkan ukuran yang ia yakini bahwa dia telah melaksanakannya. Wa yaqdil baqiya, dan dia mengqadha kepada sisanya. Kemudian walahu ayyakhudha fi bighalibidan, dan bagi orang tersebut mengambil pada itu qadha sesisanya dengan ghalibidhan, dengan ghalibnya sangkaan, dengan sangkaan itu kudu yakin ya, dengan melindihnya sangkaan. Wa yasilu ilaihi ala sabilit tahari wal ijtihad, dan sampai orang tersebut ilahi kepada itu ghalibidhan ala sabilit tahari wal ijtihad, atas jalan kehati-hatian dan ijtihad. Jadi kalau orang itu pernah dia meninggalkan sholat, emut-emut, baheula teu salatna sabaraha poe atau sabaraha bulan atau sabaraha tahun. Yang yakin ia sembahyang, ya gak usah diqadha. Ini yang yakin, yang diragukan dia itu tidak sembahyang. Kuring teh mang-mang itu baheula teh ting salat teh henteu. Nah eta dihitung. Anu yakin sholat teu dihitung, anu yakin sholat mah. Anu mang-mang kuring teh salat atawa henteu baheula teh. Umur sakitu teh. Ti umur sakitu nepi ka umur sakitu, ti mimiti balik nepi ka umur sakitu, kuring teh salat atau henteu, ragu-ragu, eta nu diqadhoan.
Ti umur saya sakitu teu ka ayeuna mah alhamdulillah kuring teh yakin ngalaksanakeunna. Eta mah teu di qodoan hartos. Ya itu. Diajar ngodoan salat. Bahkan bagi orang yang punya qada salat itu, apalagi soal qadanya itu yang ya fauran, wajib fauran, dia bisa, sebagian ulama berpendapat haram untuk mengerjakan salat sunat. Sebagian ulama berpendapat orang yang punya qada salat yang fauran itu haram dia mengerjakan salat sunat. Doraka kalau salat sunat. Sebagian ulama berpendapat begitu. Jadi kerja manu bawa ka kodo mah kodo we tong kemikiran salat sunat. Karena usul berjamaah duha manehna mah usolli fardhu isya'i arba qadaan. Tarawih usolli fardhu subhi rakaataini qadaan. Ngan berjamaah di juru gitu. Ulah di tengah. Nah, ieu teh nuturkeun imam tuh. Jadi we goreng sangka batur teh. Hartos. Kira-kira ieu karaguan sama tanda itu bapak-bapak teh. Mudah-mudahan teu gaduhnya. Bilih garaduh, memeh maot kodoan. Ya, wajib kodoana. Terus, hartos. Pek teh can beres kodo maot. Kumaha tah nu kitu? Geus can beres kodo teh, tapi mah insyaallah dihampura ku Allah. Sabab geus niat tobat teh, ya. Hartos. Jadi keur jalma nu gaduh sametan salat ulah ngadekul salat sun. Ngadekul we kodo we tahajudna kodo. Salat duhana kodo we tuluy. Bayaran heula beres we mayar nembe we salat sunat. Kahartos sadena kitu nya perhatoskeun kurang kade. Komo zaman kiwari seueur nu nganturkeun salat hati-hati. Tah kitu carana ngodokna teh, cara ngodoan salat. Lamun ti mimiti balik manehna teh mangmang kuring teh salat teh ti mimiti balik tapi ka umur 40 teh duka teuing salat duek teu. Tadi hitung ti mimiti balik tapi ka 40. Ti mimiti 40 tapi ka 50. Yakin kuring mah salat berarti teu dihitung tah mah. Nu dihitungna ti mimiti balik tapi ka 40 sapertos kitu. Kados. Nah mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan urang tiasa laras-laras tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi kerjalma nu kagungan salat qada usahakeun nya qada heula ulah sibuk ku pasunatan. Qada we terus qada ya. Qada heula ketos beres qada nembe salat sunat. Wallahu a'lam bishawab. Ilail marji wal ma'ab.